Ya Allah ya Rob, ayah hamba Gusti Gusti Mauninga ditanya TKP jawabanana menurut buka menurut Abdul Qadir baik makin Gusti siksa. Hehe, soal tentang Abdul Qadir, tidak naonan dia. Namun muridku lah salah, muridku lah terbagus, ulah nu bagus, ulah di dele muridna, nu di dele ya Abdul Qadir beja ke kamu soal. Beja ke? Namun sia teu dek bebeja malaikat pun karena kir ka Gusti Allah ditutup lain sorga jeung neraka. Moal aya nu ka sorga, moal aya nu ka neraka.